tonton videonya. Like, komen. Neng, bareng kemana? Bareng ayo suuk. Mau suuk? Mohon. Aduh, di kamera, Wios? Wios. Seperti ini, teman-teman. Jadi Hilda hari ini mau ngoyo suuk katanya. Seperti ini. Luas sekali, Neng, ininya. Neng tos sabaraha sasi ieu suukna? 2 majeng ka 3. Majeng ka 3 sasi. Tiap hari ngabersihan ieu? Henteu. Ini tiap hari dibersihan. Ini nganya lira. Oke, gue panen wortosan deh nya. Ikut kita panen. Neng, ari selain ti suuk, melak naon wae neng di dieu? Seueur. Seueur naon wae ta? Aya cau, sampe cabe, bawang seueur. Seueur. Rajin amat. Eta Hilda sareng bapa apa nu ngurus anak? Mohon. Sareng mama. Sareng mama sadayana nya. Neng Hilda, sok dugi katabu sabaraha? Dugi katabu asar wae, sore. Duka sore. Gusti nu agung tika asar. Oh, nyenak bekalnya neng ya? Engke ditinggal bekalna. Biasana sok disarangan sareng bapanya? Neng. Hah? Ari ieu kangon naon ieu? Kaleng. Nyingsieunan hama. Hah? Kangen nyingsieunan hama. Oh, nyingsieunan hama. Dikumahakeun cing peragakeun ka dia. Dikumaha coba dicobian, dicobian. Oh, dikitu ditambah. Eta hamana naon wae kira-kira? Hama manuk sapetus gitu. Oh gitu. Entar ari harma jalmi mah mau asieuna nya. Jalmi mah teh susah. Susah nya neng nya. Kudu kumanya sieunana. Oh gitu. Kudu ditungguan panggilannya. Mohon. Oke. Lanjut neng, indah sekali neng kebunnya neng. Istirahat lah. Oh gitu, siap.
Oh iya perbekalan neng. Tuh cing yang ningang nyenak nono ya teh. Abi mah perbekalan itu tuh neng tuh. Nah. Eta naon neng? Cai. Siga iya siga petralit. Cai enteh. Enteh ya. Oh iya dina iya. Naon ta eta dina eta ta? Iya aya endog. Sareng lauknya. Oh iya. Mam seueur kitu nyarakna. Aya. Ya sok pening we nu damel. Oh dia bala dia mau makan sepertinya ini. Aduh, sapa nggak denger awe. Coba lihat yang buka ini apa aja nih? Coba lihat. Wih, sambal non? Terasi. Oh. Oh dia bala dia suka sambal terasi sepertinya. Keng kenapa saya teh sambal terasi nak? Keng mama. Nggak ada mang Hilda naon? Abi mah goreng lauk. Oh lauk pindang ya. Luar biasa, ini adalah perbekalannya Hilda nih. Seperti dulu yang makan yang sok enggak? Apa mana? Ini sok neng cingwareg lah pokoknya mah. Ya teh anu cenah nungguan perencanaan. Pada kadia tacan dongkap. Oh gitu. Pantesan nyanak mah seueur geuning. Atos mana neng? Hilda, hari ke eta panena kangu icalen apa? Kayak icalen, biasa. Kayak dikmam ke tiasa. Dikmamun nyaliranya. Mohon. Cing subur nyenengnya. Mohon, amin. Biasanya tuh emam tuh naon wae di kebon dia. Biasa namun istirahat gitu tuh. Biasa damal deui. Oh gitu. Mohon. Ketol pisan ya.